Jangan lupa like, komen, share, and subscribe. Lah, hayang hiburan situ ka mana jeung kehed ada kudu dewek nyampeurkeun ae. Jenggo. Oi. Leuheung euy sia kuat keneh nyaba. Aing mah geus aduh ampun euy. Naon? Pasal di imah euy. Oh, mending oge. Dewek teh mawa alat ieu ting naon ngen sok dipake hiburan ku incu euy. Oh, ieu teh buncek basa usum aing keur ngora baheula. Bisa si laing. Teu bisa aing oge baheula teh. Sok atuh ari bisa mah lah. Oh, goblok cek aing teu bisa, teu bisa. Heueuh nu incu. Oh. Ya euy. Heeh. Eta cenah dikumahakeun geuna euy. Sok sok atuh ari bisa mah. Aing kieu we urang tahu ka aing ka barudak euy. Bakal bisaeun barudak mah. Arep pamaen maneh teh nya. Oh, si goblok. Anjing jamaah ceuri debut dah. Kayak ku aing Oh, ke urang maenkeun. Heeh. Kitu piharare si. Aduh. Aduh, dewek teh sabar ya jadi artis. Oh, alah. Oi bulan. Oi bulan. Ku aing mah teu kadenge ieu teh euy. Ku genyah-genyah we nanya maneh teh di mana diajar baheula. Aing euy ah kumaha aing digawang kongejong anu budeg kieu mah geus riweuh. Bisaan latihkeun ka uing euy keur ubar kesel. Ari eta sia kumis di mana kot kitu? Oi, Kumis kot kitu nu sia kos pager. Panjang heueuh anu dewek nya. Ah, aing mah euy urang nitah barudak ah. Hoi, Urang nitah barudak. Ka mana? Aing teu genah euy hayang joget aing ieu teh. Oh. Heueuh, heueuh, uing jadi artis naopan. Heeh, bener. Heeh, bisa sianya. Hoi, Bisa sia henteu. Ah, ayo jengkel-jengkel ting Ka mana pan urang hiburan? Barudak ayo ah. Ayo. Aing teu genah kieu aing teu bisa. Lalaunan Aing mah. itu sia mana ieu teh? Urang neangan barudak cek aing oge. Pan Dek aing ulin. urang itu urang joget, urang jogging. Man, A few moments later. dek ka mana sia teh tuh? Urang di barudak itu di ditu sugan aya urang pan teu bisa aing teh. Maknya dek ngelas sampe pan urang hiburan matak bawa Sia mah alat aing. ge. Aduh, hayu we buru tuturkeun aing. Ya aki aing itu mau gitar goblok teh. Mana? Tuh, Heeh. mau gitar kos nu begogeun wae si goblok. Dek naon cenah bisaeun kitu meureun. Aki rada geblek. Jengkel aing budak teh. Aing mah. Lah, euy kabeneran tuh aya incu aing. Kurang bisaeun incu aing mah ngamusik. Nya naonan dek jeung barudak. Kapan urang jogging, urang teh anu joget. Ah. Barudak aing hayang joget. Tuh. Oh, pang ngamusikeun. Dibawa alat musik. Nya naon kos nu bisa tuh ari aki dibawa wae. Bisaan tuh. Bae gue pangyanyikeun eta sok nyanyikeun lah. Hayang hayang ngalagu. Anggap aing mah. Gimana eta teh? Ayo aku mana? Aing lagu naon? Bubuy bulan euy. Boboy siapa? Bubuy bulan. Oh, boboy bulan. Sia masuk terang ngadenge. Oh, siap lah. Laguannya, laguan. Ah, Laguan bisa teh sia ngalaguna. Naon? Nya. Laguan ieu teh. Eh, gitu. Bubuy bulan. Eh, tak geunah ieu euy. Gelo ieu mah aing. Aing mah goblok aki-aki teh yang Teh jang. Sakitu. yang kieu beurang maneh mah. Balik ah. Ah, gua balik ah. Aduh, aing. Ayo balik ya. Balik ya. Balik ke mana? Jor gitu. Aduh. Gitu. Aing nyerahkeun ka aing.